Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuhsuraun ujangnyai Incu aki Mitra dongeng Sunda anus Saya di mana wa Ayana Wiujeng Patepang Dei dina acara kileksa ngadongeng banget ye aki badin nerasken hanca di Madar dongeng anujuddulna sikabayan jeng bujurmuning Sa acan aki ngawitan ngadogeng aki mual bosen ngeemutan Utamina kanu nembe mendakan channel y puntennya toil hela tombol subscribe tombol suka sarengskan tenan bagiken Haur timpah Nuhun Dina bagian munggaran. haritate teh sikabayan Kerbajoang sejak ngebrehken paniatan anak Kak si Abah tapi direwong waek kusi Ambu kumahala lampahan sikabayan salajengna Suanganya nggakken dongeng sunna Dina judul sikabayan jeng bujur munding bagian anuka 2 Wiujeng ngadangguken. de jasanyebut kamu cukwin Abah ambambutah itu sikabayan pepeta Harhannyebut kamu cuk si Abah minuu melottonnya Abah dia sikabaan keleh omong eh Abah ulah diajak ngomong waesboro kokko mah bisi teva gelona Minantu wucut burung di nurrus tunyum kami toha nyebut kemu ce si ambu beki ambek lantaran ngewa kaminantu teh gusti bareto hari sikabayan kalah nyerenya sirah na dengdekk bari Nemal Wah ulah gitukitu atuh amb naon siah Musa kalikali nyebut kemu di Balledo siku aing karena asbakrek dipakai male dog si kayan itu gerak kalah kancer sah menyebut kemu mu Ntuk. Uing mati nyebut kemu sumpah te ter rumahsa nyebut kemumu kemu. Ambu mante kamu Ambu mah ka wing teh man ka kabina, kabina katoing si Abah ng cepan ke ambambu anu dikcepan surti atau bab jempe dengemmoong Dei malahtengahre red Dowi kasihkabayan kalah kop karena wadah sepahun milihan suruh je Gambir isi Abah nanya kalalayan dari yaatur lelei Kayan Abah rek nanya oi aturhon Abah manga baden narosan mah manga pisan Bah ma. sikabayan bekimadek paramana marahmai lain regnarosan aingmah tapi regnanya Oh mohon mana nggakregnaon ma, maneh tehan usanyanakababayan Ih pugungh ngahaja Abah winging teh yang tepung jeung Abah jeung ambambuuh sejaknya nggak gun silaturahmitah gitu bak tema sikabayan dari anakker HT gede Harpan suganwe badami teh lancar tapi jauhtina taksiran lantaran kebiasaan si Abah bijil Dewi ah makejung hayang tepung sagala. ratisasari na manehmah kebayan regmenta duit merenya akawa reking jemparepokna barising ngoak Toda Abah menyang ka goreng wae kawing teh sana naongus nuding nu lain-lain. lah su don atubah goreng boga kalakuan kit teh ngaku umat Islam kudu alus panyangka sangkan tengah datangken bibit berowit je mata holang paceenng keadaan Temal sikabayan bari pepetalah e Ayu namah maneh diberreng menang kuing sok geradadarken reknaun maneh tauh Sikabayan ges ngareng ha rekne malaan. tapi gantawang si ambu ngengklokan Dei malah soranana as buki bedas Ayu nama Wah Minantuk gejuwah diladenan kami mah kal luman nga-ngenak oge Aduh mumah mantega kauwintahtahtah awas ya gesrek nyebut kamui kaing ka si ambu melotot kasihkabayan je Syhan menyebut kemu hmm, untuk uk menyebut kemu tapi amuk magelis eh e, dasar mitoha burung sikabaan kalah ngajak ke ngoconan jurungkunung si ammunangtung gab karena asbak hauk nyentak peks ya dibabuk waing Aduh ampun Bu ampun sikap bayan murungkutmu eh meges atuh amu ccing ayrek ngomong si Abah nyentak bari molotott sok terus kabayan. ngomong, si kabayan ke kabayanrek naun site Meeh ngomong sikabayan ngareret hela kaambu geitu keka nga jawab Bah winging teh hayang diajar wisar watta eh Duba wiras swastatah gitu bahh wiras swasta Bah jadi winging tehH yang diajar usaha Bah tapi teboga modalnya tuh pasti reknyem duit kanya eh salah Doi An bahh salah Gus goreng sangka Doi bye eh, Abahmah kita lain lain regnijem duit Bah tapi ngajak kerjasama alias usaha Barengan sarta egkenak kurangrang bagi hasil bagi untung alias join join Bah join unik nggak Abah join ceksikabayan pepetak naon join teh Kabayan usaha babarengan Arimodna papatngan Mbak Oh usaha usaha karena naon oi si Abah bangun kataji tapi si ambu ngengklokan Dei dari uwang bisi si Abahkatiukumintuk kawas nunge-nge Wah mau lu truk usaha je simah Abah Can ayadina kamus nah sika bayang bisa usaha ya he eh, mangkellanan ambu kurang dengeken hela omongan nana si Abah Muncereng amek anu muncereng. Nah, denge, di omongan Malikmunncereng Nah adakah denge kita dioge pokna bari melotott hehe he. ambu maka wing teh sengit waken wa ulah di waro sok teruskenkababayan usaha naon T kumaha pepatungan teh tuh untuk Abah meradaka haji ye ayaang nambahan pangalaman si Abah ngomong na tambah daria nga si ambu ngadalekan waedak ke ke kasihkabayan teh nyewa I bah ushana gampang tekudu loba mikir sarta mua meres ute kurang muli munding wee bah modal na papatungan miara naoge u kuduaan babangan. tapi sangkan adil urang bagi dua miara natah itu rencana wing tebah cuksikabayan bekiwani nyeri tanah kumaha carana urangsya potong ewang Abah bujurna winghulna hiskeholakabayan ulah gagaah nyiun kacin dekan teh Nah maneh magang miarahulna, naun anu jadi sababna Si Abah muncereng katara beki Darya Anu ditanya rikat ngajawab begitu tandasgammpangbah alana nama bahasajan Maksud teh ngarah tekudumicnan taina maraban we wongku Ba Si Abah kerung mikirkalayan Darya Ter nepak terang lelaunan red kasih ambu anu jammo trot wae. la-lila poknanya Ambu Ching Abah min tabong bolongan y lamun kitu carana mana anu kudu dipilihhulna atau wabu jurnanya meninghulna atuh Abah Miara bujur mah kudu miunanntaina Nukitu patut mah biken kasihkabayan Te si ambu bari pepeta. Rus jebi je nga kakabayan satujulah bener pisaneta pamadegante Ambu semuanya kolot kudumicina Atuh saliantik itu Ambu satu jute Mu Abah papaunganjeng sikabayan nyapek baik ajaran lah Suganwe lu truk A nama Abah ngadenge omongan si ambbuk gitu hatta sikabayan surak Gening akhir ramah si ambbuk teh nyaluyuan Dasar murah congcot murah baco Eh Kabayan Si Abah ngrekepken silana panon mencerong kasihkabayan. Omah hug aingndaek sarta satuju papatungan jeung maneh tapi kamihulna, maneh bujurna lamun satujutu hog te mah mual Ma ka dohong bah Naha make ka duhungnya mual dulu sabab hasil musyawara panku maneh oge kasaksiantah si amambugusnya tujuan Pok nama asal maneh ulah jalir janji kallayanndaik ngajalanke usaha anu bener sok urang papatungan. cak ketok tilu kalinya bah trok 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 keputusan tidak dapat diganggu gugat kuring bujur abah hulu hehehe si kabayan tatag nyari tanah tului hehe seri eh He -he. tah saksina si ambu jadilah si kabayan nyerengeh seri hatena guligah kacida. Sabab geus hasil ngayken baba daian je mitohana anuka kocap rewel Ari Si Abah jeung siambu sugemak dewi Boga rasa geus hasil meruh ke sikabayan dabuktina nurut karena usul marehna Atus saliantik itu boga anggapan yen sikabayan ges ayatdina kamjuan Sabab-boga niat hayang usaha piken nganap kahan pamajikan. ngenges mah hesek hayang Kitu teh da sikabayan mah kasso hormumu jeng keddul kabisana ngan ukur sare Gancangna carita Sikabayan jeng Abah gespapatungan melimunding hiji bikanna. Du nana Satya karena janji Miara munding luyu jeung bagian nana Sikabayan bujurna Abahhulna Kaca turken dihiji poek Sikabayan je Abah pari area omong deket kandang munding Sikabayan amek-amkan sabab usaha papatngan teh asa capek sorangan. Abahkumaye teh Gening Abah mangeddul. ramantan nih gawetahbuktina kandang kaltor nomuning nalamruk bantuan mesihan at bahh aha yang menana wae Maknya kudu segalaku soangan si ingat pagite usaha papatungan bahh ha <tik> hehe nah bekawas anu pikun manehma panmuning maneh teh kabujurna ke Cik, pikiran sing bener nahha aya muning anus so sing Tihulna tema si Abah nyerenge terus lajeglejek Bardok saku kamprenya Oh dimana-mana ge anu ngi sing mabujurna Ari Aribujurna munding saha munding Uwing kita Aduh hujangnyai hanjakal pisan waktuosnak mung dugi kadie kuma nasib sikabayan salahjengnah na, narek bener usaha papatungan jeng mitohana teh Santotoswalaranana Dina carrios sikabayan jeng bujur munding bagian anukalu kanggo dinten iye sakit hela anuka pihaaturnye permios Caggi